A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafaa billahi shahida. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Alhamdulillah, dipayun orang sami-sami manjatkeun puji sinareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos mapari nikmat karunia ka urang sadaya sehingga dina kesempatan enjing-enjing ieu urang tiasa melaksanakeun salah sawios kewajiban urang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala, wabil khusus dina enjing-enjing ieu urang tiasa ngalaksanakeun talabul ilmi. Mudah-mudahan sumpingna urang, kempelna urang dina majlis ilmu ieu janten wasilah bagian tina urang ngalaksanakeun kewajiban urang ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan janten wasilah ningkatna keimanan sareng katakwaan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat sinareng salam mugia tetep dicurah limpahkeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para kulawargina, para sahabatna, para tabi'in tabi'atna, oge mudah-mudahan dugi ka urang sadaya salaku umatna anu tetep nyepeng paguh kana ajaranana. Mudah-mudahan urang sadayana tetap istiqomah dina ngalaksanakeun syariatna dugi ka dikempelkeun di surgana Allah Subhanahu wa taala sareng junjungan urang sadayana. Amin ya rabbal alamin. Hadirin ahli pangaosan rahimakumullah, dina enjing-enjing ieu urang masih aya dina sasi Muharram kaping 20 genep Muharram, sasi anu mulia, sasi haram anu disebatkeun ka Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an mangrupikeun satu hiji tina 4 bulan haram ya. Bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, bulan Muharram sareng bulan Rajab. Bulan Muharram ieu mangrupikeun bulan haram, di mana ya, bulan haram, bulan mulia ieu sakumaha disebatkeun para ulama kasaean amal ibadah kataatan anu dilakukeun dina bulan haram ieu dilipat gandakeun pahalana ku Allah Subhanahu wa taala, sakumaha sebalikna setiap dosa kemaksiatan anu dilakukeun dina bulan haram ieu oge dosana dilipat gandakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahi min dzalik. Maka
Dina sasih Muharram ieu sasih kahiji dina setiap tahunna saya upami dijantenkeun ku urang sadaya sebagai momentum kangge ningkatkeun keimanan katakwaan urang, ningkatkeun ibadah urang sadayana. Bari oge dijantenkeun momentum supados urang sadayana tiasa ninggalkeun ngantunkeun kana sagala rupi dosa maksiat anu biasa dilakukeun, kakirangan, taksir, kekurangan dina hal ibadah, ketidaksempurnaan dina hal ibadah urang sadayana oge tiasa disempurnakeun dina taun ieu. Sakumaha dina pertemuan sateacana urang ngabahas tentang dosa maksiat anu pasti akan ada asar pengaruhna dina kahirupan, pengaruhna dina kahirupan urang sadidinten. Sakumaha aya 8 rupi kamari anu disebatkeun santosna urang uninga kana pengaruh dosa dina kahirupan, tangtos kumaha carana dosa-dosa eta ku urang dikantunkeun bari urang sadayana kenging ampunan ti Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ahli pangaosan rahimakumullah. Dina Al-Qur'an surat Az-Zumar ayat ke-53 Allah Subhanahu wa taala ngagambarkeun bahwa rahmat Allah Subhanahu wa taala kangge hambana, wabil khusus kangge hambana anu kembali ka Allah Subhanahu wa taala tina saentos ngalakukeun perbuatan dosa kemaksiatan, maka rahmat Allah Subhanahu wa taala sangat luas. Allah Subhanahu wa taala anu ngagaduhan hak maghfirah, anu ngagaduhan hak seorang hamba untuk diampuni. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul ya ibadiyalladzina usrifu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Qul katakanlah ya ibadiyalladzina usrifu, wahai hamba-hamba Allah alladzina usrifu yang melampaui batas, ala anfusihim terhadap diri mereka, la taqnatu mir rahmatillah, jangan kalian berputus asa dari rahmat Allah, innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a, maka saestuna Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni semua dosa. Allah Subhanahu wa taala anu mengampuni sadaya dosa. Innahu huwal ghafurur rahim, saestuna Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Nah, hadirin rahimakumullah, dina ayat ieu ditegaskan ku Allah Subhanahu wa taala, innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Saestuna Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni sadaya dosa. Sadaya dosa, baik itu dosa tadi anu kamari disebatkeun dosa anu berhubungan sareng Allah Subhanahu wa taala secara langsung, termasuk anu hubungan sareng papada jalmi sadaya, baik itu dosa anu merugikan diri sendiri atau merugikan orang lain. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a, saestuna Allah Subhanahu wa taala mengampuni sadaya dosa manusia. Hadirin rahimakumullah, sakali deui bahwa al-maghfirah pengampunan eta teh mangrupikeun hak Allah Subhanahu wa taala. Teu aya jalmi anu tiasa netepkeun ya, si fulan ieu diampuni, si fulan tidak diampuni. Ieu jalmi mah diampuni, nu kieu mah henteu diampuni.
Tapi Allah Subhanahu wa taala anu ngagaduhan hak mengampuni atau tidak dosa seseorang. Ya. Hartosna hadirin rahimakumullah, ya. Sakumaha di dia ngagaduhan makna atanapi pelajaran kangge urang sadayana bahwa sakumaha kotorna, sakumaha dosana jalmi, sakumaha non seueurna dosa nu dilakukeun ku eta jalmi, ya. Tetap Allah Subhanahu wa taala ya anu tiasa menilai ieu jalmi diampuni atau tidak. Ya, tiasa janten panginten eta jalmi ngagaduhan hiji amalan, ya, anu tiasa ngahapus, anu menurut Allah Subhanahu wa taala tiasa ngahapus kana sagala rupi dosa maksiatna, ya. Maka urang sadayana teu tiasa nilai eta jalmi diampuni atau tidak atanapi non ahli surga atau ahli neraka sanes kantena gitunya. Nah, maka para wargi rahimakumullah, Allah anu berhak ya menetapkan seseorang diampuni atau tidak karena Allah anu ngagaduhan hak ghufran, anu ngagaduhan hak pengampunan eta. Ya. Nah, hadirin rahimakumullah, dina Asmaul Husna ya, urang uninga ada beberapa nama Allah Subhanahu wa taala anu disebatkeun anu kadang dimaknai sadayana sami sebagai Maha Pengampun. Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengampun. Anu kahiji nyaeta lafaz Ghafir atanapi asma Allah salah sawiasna Ghafir, anu kadua Ghaffar, anu katilu Ghafur, anu kaopat al-afu. Aya opat nami Allah Subhanahu wa taala anu digambarkeun sebagai Maha Pengampun. Anu kahiji nyaeta al-Ghafir. Anu kahiji Ghafir, anu kadua Al-Ghaffar. Al-Ghafur. Anu kaopat nyaeta Al-Afu. Saya. Nah, ternyata antawis satu nama dengan nama yang lain ia ngagaduhan makna anu benten. Sakumaha kamari dijelaskeun ya, setiap nama atanapi setiap kata kalimat dina Al-Qur'an ya, kalaupun kadang diterjemahkeun dengan terjemahan anu sami tapi ngagaduhan makna anu benten ya. Anu kahiji Ghafir ya. Lafaz Ghafir ieu disebatkeun sakali dina Al-Qur'an nyaeta dina surat Ghafir ya, ayat katilu ya, Ghafirudz dzambi wa qabilit taubi syadidil iqabi littauli la ilaha illa huwa ilaihil masir ya. Ma'nahu annahu subhanahu yaghfiru ma salafa minadz dzunub. Nah, janten hartosna Ghafir ieu teh nyaeta bahwa Allah Subhanahu wa taala mengampuni ma salafa minadz dzunub, mengampuni dosa-dosa yang telah lalu. Dosa-dosa anu tos kalangkung. Ya. Nah, ieu Ghafir, makna Ghafir ya, mengampuni dosa-dosa anu tos kalangkung. Naon bentenna sareng lafaz asma anu sanes? Anu kadua nyaeta Ghaffar ya. Ya, upami dina kaidah mah disebut sebagai kaidah nahwu disebut sebagai sighah mubalaghah ya.
Wal ma'na annahu jalla wa ala huwa alladhi yasturu dzunub ibadahu wa yughattihi. Maksudna Ghaffar di dieu nyaeta bahwa Allah Subhanahu wa taala yasturu dzunub, menutup dosa-dosa yang dilakukan oleh seorang hamba, wa yughattihi, dan juga teu ditinggalkeun gitu. Henteu ditinggalikeun ka batur, bahwa Allah menutup aib seseorang, Ghaffar. Nah, margi para wargi sang rahimakumullah ya. Di antara makna, di antara keagungan Allah Subhanahu wa taala ya, yaitu bahwa Allah mengampuni dan menutup dosa orang sadayana, ya, menutup aib seseorang, ya. Ya. Bahkan Allah Subhanahu wa taala atau Nabi Rasulullah SAW dina hadisna nyebatkeun ya, dina salah sawios hadis nyebatkeun Allah bahwa Allah Subhanahu wa taala mengampuni setiap orang yang melakukan dosa illal mujahirun ya, kecuali orang-orang yang mujahirun. Naon dimaksud mujahirun teh? Nu dimaksud mujahirun teh nyaeta orang yang pada malam hari dia melakukan dosa, melakukan kemaksiatan, sudah ditutup, tos ditutup ku Allah Subhanahu wa taala, teu aya nu ningali, teu aya nu uningan ya. Tapi dia sendiri yang kemudian pada pagi hari menyampaikan, mengatakan wawar kabatur bahwa dia sudah melakukan dosa ini itu segala macam. Gitu. Allah Subhanahu wa taala tos nutup eta kana dosana ya. Tos naon, tos disembunyikan, tapi eta jalmi nyalira anu ngawawarkeun ka batur gitu. Dosa maksiat anu tos dilakukeun. Nah, eta di Rasulullah SAW disebut sebagai al-mujahirun ya. Ya, padahal tos ditutup ku Allah Subhanahu wa taala tapi dibukakeun deui ku eta jalmi gitu. Nah, Allah Subhanahu wa taala Al-Ghaffar, Maha Pengampun dan menutupi ya, menutupi dosa-dosa yang sudah dilakukan. Salajengna anu katilu nyaeta Al-Ghafur. Ghafur. Nah, ieu lafaz anu kadang sering ya sering disebatkeun dina ayat Al-Qur'an, Ghafurur Rahim ya kan. Ya. Anu dimaksud Ghafur di dieu nyaeta huwa bimakna annal ghaffar mubalaghah fi maghfirah ma'atikrari
mengetahui setiap dosa hambanya. Ilmullah bidzunubi ibadihi. Ya. Sakumaha disebatkan dina Al-Qur'an, walillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa kana Allahu bikulli syai'in muhit. Ya. Dina surat An-Nisa oge sakumaha disebatkan dina surat Al-Anfal, innallaha bikulli syai'in alim. Ya. Ya. Dua lafaz ieu innallaha wa kana Allahu bikulli syai'in muhit sarang innallaha bikulli syai'in alim ieu ngagaduhan makna sami bahwa Allah mengetahui segala sesuatu. Kalabat naon kalabat dosa-dosa anu dilakukan ku seorang hamba sehingga Allah Subhanahu wa taala menutupi ya, aib tina dosana anu dilakukan eta. Nah eta para wargi rahimakumullah ya, Rahman ya maha kasih sayangna Allah Subhanahu wa taala kepada seorang hamba dugi ka sapertos kitu. Setiap dosa anu dilakukan diampuni ku Allah Subhanahu wa taala. Bahkan bukan hanya diampuni tadi nutos dilakukan diampuni, orang berbuat dosa maksiat terus menerus oge diampuni ku Allah Subhanahu wa taala. Bahkan menghapus ya sadaya athar pengaruh tina perbuatan dosa anu dilakukan eta. Salajengna para wargi rahimakumullah ya. Salajengna Allah Subhanahu wa taala ya nyayogikeun ka urang sadayana beberapa hal, beberapa perkara sebagai mukaffiratidz dzunub, sebagai sesuatu yang bisa menghapus ya, sesuatu yang bisa menghapus kana dosa. Ya. Aya 4 perkara, 4 hal anu tiasa ngahapus kana dosa urang sadayana. Ya mukaffiratuz dzunub anu kahiji nyaeta at-taubah wal istighfar. Mukaffiratuz dzunub anu tiasa ngahapus kana dosa anu kahiji nyaeta at-taubah wal istighfar. Taubat sareng istighfar. Hal ieu disebatkeun salah sawiosna dina surat Hud ayat katilu, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa anistaghfiru rabbakum tsumma tubu ilaihi yumatti'kum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulladzi fadlin fadlah wa in tawallaw fa inni akhafu 'alaikum 'adzaba yaumin kabir. Wa anistaghfiru rabbakum, dan hendaklah beristighfar kepada Tuhanmu, kepada Tuhan kalian. Tsumma tubu ilaihi, dan bertobatlah kepadanya. Hadirin rahimakumullah, dina ayat ieu oge dina ayat-ayat anu sanes Allah Subhanahu wa taala sering menyebutkan lafaz taubat sareng istighfar teh berbarengan. Ya. Tapi umumna seseueurna Allah Subhanahu wa taala mendahulukan istighfar dibandingkan sareng taubat. Asa kumaha dina ayat ini disebutkeun wa anistaghfiru rabbakum, beristighfarlah ya kepada Tuhan kalian, memohon ampun kepada Tuhan kalian, tsumma tubu ilaihi, dan bertaubatlah ya. Terus naon bentenna antara istighfar dengan taubat sareng taubat ieu? Para wargi rahimakumullah ya. Anu dimaksud istighfar di dieu nyaeta al-ibtiad anis syirki, menjauhi syirik atanapi menjauhi dosa. Janten istighfar teh nyaeta ngajauhan kana dosa. Ya. Ya, menjauhi dosa, ya. Ninggalkeun perbuatan dosa, ninggalkeun hal-hal maksiat, ya, perilaku maksiat, ninggalkeun perkara-perkara anu haram, ninggalkeun perkara-perkara anu dosa-dosa tadi disebutkan. Amma taubah, sedangkan taubat nyaeta ar-ruju' ila Allah taala wa ta'atihi fima amar, ya,
Sedangkan taubat hartosna nyaeta rujuk Allah, kembali kepada Allah. Kembali kepada Allah wa ta'atihi, dan melaksanakan ketaatan kepadanya seperti yang diperintahkan. Ya. Janten bentenna istighfar meninggalkan perbuatan kemaksiatan, taubat mah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan ketaatan. Ya. Kunaon diurutkeun sapertos kitu dina Al-Qur'an margi tangtos sebelum kita menghadap Allah Subhanahu wa taala kedah tos ditinggalkeun heula gitu ya. Kedah tos ditinggalkeun heula perbuatan maksiat dosa anu dilakukeun ku urang. Tapi tangtos eta oge naon berbarengan antara taubat sareng istighfar selalu disebatkeun naon terus-menerus berbarengan dina Al-Qur'an seseueurna ya margi tadi gitu nya. Antawis orang sadayana melakukan ketaatan ya kepada Allah dina hartos taubat gitunya. Oge bari orang sadayana ngantunkeun kamaksiatan anu dilakukeun. Nah, hadirin rahimakumullah ya. Upami ditinggal dina ayat-ayat Al-Qur'an sareng nyandak nyandak kesimpulan hukum tina ayat-ayat eta ya. Urang tiasa ningal bahwa ternyata taubatnya mangrupikeun salah sawios perkara anu wajib dilakukeun ku urang. Ya. Sakumaha kewajiban anu sanes margi taubat ieu teh disebatkeun ku Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk perintah. Ya. Salah sawiosna disebatkeun dina surat An-Nur ayat ka-31. A'udzubillahi minasyaitonirrajim wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ya. Ya, wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun. Ya. Bertaubatlah kepada Allah ya, semuanya wahai orang-orang yang beriman, la'allakum tuflihun, supaya kalian menjadi orang yang beruntung. Ya. Dina hal ieu para wargi rahimakumullah, lafaz anu digunakeun dina ayat Al-Qur'an ieu nyaeta lafaz perintah. Wa tubu ilallah ya. Dan ahli fikih, ahli usul fikih menyempurnakan atanapi nyandak kesimpulan tina lafad amr ieu, lafad perintah ieu bahwa kullu amrin lil wujub, bahwa setiap perintah, setiap amar eta mengandung makna al wujub, wajib ya. Selama tidak ada yang melarangnya atanapi teu aya hal anu menjadikan atanapi memindahkan hukum wajib tersebut janten anu sanes gitunya. Nah, sakumaha oge disebatkeun dina hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ya, ya ayyuhan nas tubu ilallahi fa inni atubu fil yaumi ilaihi mi'ata marrah ya. Sakumaha disebatkeun dina hadis oge sapertos kitu sami perintah lafazna ya ayyuhan nas, wahai manusia, tubu ilallah, bertaubatlah kepada Allah. Nah, itu sabda Nabi SAW. Fa inni atubu fil yaumi ilaihi mi'ata marrah. Karena sesungguhnya aku bertaubat kepada Allah ya, pada dalam satu hari itu 100 kali. Kata Rasul SAW gitunya. Taubatna 100 kali setiap hari. Anu tangtos dosana tos diampuni ku Allah Subhanahu wa taala. Maka taubat urang sadayana oge kedah langkung ti eta anu tangtos teu acan aya kepastian, teu acan aya katangtosan diampuni ku Allah gitu. Nah, hadirin rahimakumullah, nah eta makna taubat sareng istighfar, bentenna taubat sareng istighfar ya. Dan juga naon kesimpulan hukum tina ayat-ayat Al-Qur'an sareng hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ya sadayana mengandung lafaz perintah anu tangtos ngagaduhan hukum wajib ya. Salajengna hadirin rahimakumullah wa yashtaritul qabul at-taubah adadus syurut ya. Syarat diterimanya taubat oleh Allah Subhanahu wa taala ieu aya beberapa syarat. Nah tangtos ya hak Allah Subhanahu wa taala atanapi hak yang menerima taubat dan istighfar itu adalah Allah Subhanahu wa taala, tapi tetap urang sadayana kedah naon, kedah ngalakukeun langkah-langkah syarat-syarat supaya taubat sareng istighfar urang sadayana ditampi ku Allah Subhanahu wa taala kitu nya. Naon wae syaratna anu kahiji nyaeta ayyaqla'a al-'abdu 'anil maksiyah ya.
hendaknya seorang hamba meninggalkan kemaksiatan, ya. Naon anu dilakukan, kemaksiatan anu dilakukan ditinggalkan. Baik itu kemaksiatan tadi anu upami digambarkeun kamarinya, baik itu kemaksiatan teh dina bentuk ninggalkeun kawajiban atanapi tadi ngalakukeun perbuatan anu dilarang ku Allah Subhanahu wa taala. Ya. Margi antawis naon ninggalkeun kawajiban sareng meninggalkan atanapi ngalakukeun larangan Allah Subhanahu wa taala tangtos eta mangrupikeun bagian sami-sami bagian tina dosa. Upami ngalakukeun kawajiban orang sadayana ya dituntut ku Allah Subhanahu wa taala mastata'atum, ngalakukeun kawajiban mah semampu orang sadaya gitu. Maka aya pilihan-pilihan, aya pilihan anu wajib, aya pilihan anu sunnah. Tetiasa orang nu sunnah orang ngalakukeun anu wajib. Ya. Anu wajib ge kadang aya pilih aya naon aya urutan-urutanana gitu nya. Urutan-urutan prioritas gitu nya. Orang kedah ihsan dina sagala rupi ngalakukeun perbuatan kasaean, perbuatan ketaatan ke Allah Subhanahu wa taala. Tapi ihsan yang paling tinggi adalah musyahadah. Sakumaha disebatkeun dina hadis Rasulullah SAW, dan tidak semua orang bisa musyahadah, ya. Nalika ditaroskan ke Rasulullah SAW, naon ari ihsan teh anta abudallah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ya. Ya. Beribadah seolah-olah engkau melihat Allah. Ya. Eta namina musyahadah, seolah-olah melihat Allah. Nah, ieu jarang jalmi anu tiasa musyahadah. Ya. Sakedik jalmi anu tiasa musyahadah gitu nya. Nah, tapi aya pilihan anu sanes, fa illam takun tarahu upami teu tiasa sapertos kitu, teu tiasa musyahadah, teu tiasa urang non di nalika nuju ibadah seolah-olah melihat Allah, ya fa innahu yaraka, maka sesungguhnya Allah melihat kita. Nah eta nu kadua muraqabah, ya urang sadayana beribadah seolah-olah tetap memiliki perasaan bahwa urang sadayana diawasi ku Allah Subhanahu wa taala, dilihat dipantau ku Allah Subhanahu wa taala. Ieu sadayana tiasa kitu nya. Sadaya kaum muslimin tiasa sapertos kitu. Nah, maka aya urutanana di dinya teu tiasa musyahadah, tiasa muraqabah kitu nya. Ya. Dina hal kewajiban gitu nya, aya pilihan-pilihan gitu atanapi aya naon aya pilihan-pilihan pami teu tiasa nu wajib nya nu sunnah, teu tiasa ieu nu tiasa itu. Tapi dina hal ninggalkeun anu haram mah para wargi rahimakumullah teu aya pilihan sapertos kitu. Ya, teu aya istilah nama stata'atum, ya semampu kalianlah meninggalkan yang haram, teu aya gitu. Namina ninggalkan anu haram mah, ninggalkan larangan Allah mah sadayana ditinggalkan gitu. Sadayana dikantonkeun gitu. Nah, ya baik itu anu haram tadi, anu haram naon perbuatanana atanapi hal zatna gitu kan anu haram teh gitu. Nah, eta para warga rahimakumullah ninggalkeun perbuatan maksiat. Anu kahiji, anu kadua nyaeta ayyandamul abdu ala fi'lil ma'siyah, merasa menyesal, ada penyesalan ya ketika melakukan kemaksiatan gitu. Nah, merasa menyesal ketika melakukan kemaksiatan ya. Argi sebagian orang aya gitu kan, makanya tadi ku Rasulullah SAW disebat aya nu disebat mujahirun teh margi aya ternyata sebagian orang anu merasa bangga ketika melakukan kemaksiatan. Ya, sehingga mereka mujahirun tadi diceritakan kepada orang lain, wawar kabatur gitu kan, melakukan kemaksiatan gitu kan. Nah, berarti dalam dina hal eta teu aya perasaan dia menyesal gitu ya. Nah, ketika melakukan kemaksiatan gitu. Nah para wargi rahimakumullah, ya, sapertosna dina zaman kiwari teh seueur anu kitu ya. Komo ayeuna zaman naon, zaman teknologi, zaman medsos gitu kan. Boro-boro kasaean anu diumbar teh bahkan dosa maksiat oge diumbar. Ya. Ya. Dijadikan status, ya, divideokeun, disebar ka mana-mana gitu nya. Auzubillahi min dzalik gitu nya. Maka para wargi rahimakumullah, ya. Ketika Allah Subhanahu wa taala tos nutupan karena dosa maksiat orang sadayana, ulah dugi ka eta dosa maksiat diumbar deui ka batur, didugikeun deui ka batur gitu.
Sehingga tadi digambarkan disebatkan sebagai orang-orang yang tidak dapat ampunan Allah, mujahirun. Ya. Anu kadua, anu katilu para warga rahimakumullah ayazumul ala adamil audah ila maksiati abadan. Ya, anu katilunya eta berazam bertekad untuk tidak kembali kepada kemaksiatan, ya. Tidak kepada kemaksiatan yang dilakukan abadan selamanya gitu. Bertekad untuk tidak kembali kepada kemaksiatan tersebut. Nah, eta dosa maksiat syarat diterimana taubat lamun kemaksiatan eta bainal abdi wa bainallahi ta'ala, antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala saja, ya. Wa amma idza kana al maksiyata ta'allaq bihaqqi adami, tapi upami dosa kemaksiatan ieu berhubungan sareng hak adami, hak orang lain, hak batur, ya, maka ayat tambahan syarat hiji deui, ya. Ya, ayat tambahan syarat hiji deui nyaeta ayyaruddal abdu al-mazalim ila ashabiha, mengembalikan hak, ya, orang lain gitu kan. Tadi menggunakan hak orang lain tanpa izin, terus menzalimi hak orang lain, maka dikembalikan hak tersebut, ya, kepada orang yang bersangkutan, ya, sehingga eta mangrupikeun bentuk syarat taubat, syarat diterimanya taubat anu kaopat anu berhubungan sareng hak adami, hak orang lain. Nah, para wargi rahimakumullah, eta nu kahiji. Salajengna anu kadua, hadirin rahimakumullah, ya. Mukaffiratuz dzunub anu kadua nyaeta al hasanat al mahiyah, ya. Hartosna nyaeta ngalakukeun kasaean. Ngalakukeun kasaean maka dia akan al-mahiyah, akan menghapus dosa sebelumnya yang dilakukan. Sakumaha hal ieu disebatkeun dina Al-Qur'an surat Hud ayat 114. Surat Hud ayat 114. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafa minal lail innal hasanati yudhhibnas sayyi'at, ya. Innal hasanati yudhhibnas sayyi'at, saestuna hiji padamelan anu sae yudhhibnas sayyi'at, akan menghilangkan, akan menghapus as-sayyi'at, dosa, ya. Nah, para wargi sadayana rahimakumullah, ya. Tapi kadang dina keterangan hadis anu sanes oge aya sebalikna, bahwa kasayan tiasa dihapus ku perbuatan dosa. Gitu ya. Nah, maka ya hartosna para wargi rahimakumullah gitu kan, dina hal ieu urang kedah memperbanyak perbuatan baik gitu kan. Memperbanyak perbuatan baik, ketaatan kepada Allah, ibadah gitu kan. Anu tiasa janten eta ngahapus kana perbuatan dosa urang sadayana. Urang ngalakukeun perbuatan dosa deui tiasa ngahapus kana kasayan eta. Terus urang ngalakukeun kasayan deui supaya tiasa ngahapus gitu kan. Artinya saling menghapus ke di akhir mana anu paling seueur gitu kan, anu sesana gitu nya. Gitu kan, orang ngalakukeun ieu dihapus deui kuno kasayan gitu kan, ngalakukeun kasayan kadang dihapus deui ku dosa, terasa sapertos kitu deui ka akhirna mana antara anu paling seueur gitu kan, antara kasayan sareng dosa maksiat gitu kan, eta anu sesana panginten kitu nya, nu tiasa janten naon bagian tina wasilah urang sadayana kenging magfirah, kenging pengampunan ti Allah Subhanahu wa taala. Nah, makanya tadi disebutkan dina syarat taubat salajanan anu bahkan sebagian ayat menyebutkan ngalakukeun kasayan teh mangrupikeun bagian tina syarat taubat.
Selain tadi 3 ditambah hiji deui 4 pami aya hak adami ditambah anu sanesna nyaeta menutupi kesalahan, menutupi dosa itu dengan perbuatan kebaikan gitu ya. Dan salah sawiosna para rahimakumullah sakumaha disebutkan dina surat Hud tadi, salah sawios anu tiasa nutupan kana kasaya nyaeta ngalakukeun salat. Aqimis shalah tarafayin nahar wa zulafa minal lail innal hasanat yudhibnas sayyiat. Amalan kasayan anu disebutkan sateacan kalimat tadinya eta ngalaksanakeun salat. Maka salat salah sawios perkara anu tiasa nutupan menghapus karena dosa-dosa as-sabiqah, dosa-dosa anu sateacan dilakukan. Nah. Salajengna para wargi rahimakumullah, anu katilu nu tiasa ngahapus kana dosa urang sadayana anu katilu nyaeta al-masaib ya, al-masaib atanapi al-musibah. Musibah oge tiasa ngahapus kana dosa ya. Tapi tangtos secara manusiawi orang alim gitu kan kayak musibah gitunya. Maka orang hoyong pamitiasa milih manya cara ku cara anu sanes lah ngahapus dosa teh ku urang ngalakukeun kasayan gitunya. Ya, pami musibah mah gitunya secara manusiawi mah alim gitu kan, tapi upami tos ditakdirkeun ku Allah Subhanahu wa taala tangtos kedah dihadapi eta sadayana mangrupi mamargi eta teh mangrupikeun tiasa bagian tina tadi cara Allah Subhanahu wa taala ngahapus kana dosa urang sadaya. Nah, hadirin rahimakumullah, hal ieu sakumaha disebutkeun salah sawiosna dina Al-Qur'an surat At-Taubah di ayat ke-12. Ya. Oge disebutkeun dina hadis Nabi ma yusibul mu'min min syaukah illa rafa'ahu Allahu biha darajat aw hatta anhu biha khati'ah ya. Tidaklah setiap muslim mendapatkan musibah diberikan musibah oleh Allah ya. Salah sawiosna nyaeta ketika naon ka tojos jarum atanapi naon ka tusuk jarum kacugak lah gitunya, kacugak gitunya. Nah, kacugak illa rafa'ahu Allahu biha darajah ya. Dan kemudian bersabar tangtos menghadapi musibah tersebut sekecil apapun, maka itu akan tadi ya yarfa'u biha darajah, diangkat derajatnya ya. Kemudian hatta anhu biha khati'ah, dihapus dosana gitu. Diangkat derajat, dihapus dosa. Setiap sagala rupi musibah sekecil apapun anu kenging ka urang sadayana gitunya eta bagian tina mukaffiratuz dzunub ya. Tangtos anu seueur oge sami anu ageng musibah anu langkung ageng teh eta oge sami gitu kan, sapertos kitu tergantung cara orang menghadapi musibah tersebut. Nah eta gitunya ya. Kadang gitunya sami-sami kenging musibah tapi tiasa janten musibah eta teh gitunya ya, jadi mukaffiratuz dzunub, jadi penghapus dosa, tapi tiasa jadi musibah anu kengingkeun teh tiasa jadi nambah dosa gitunya. Tergantung bagaimana kita menghadapi atanapi sikap urang sadayana karena dosa eta, karena musibah eta gitunya. Aya musibah gitu kan sanes kantena gitu kan kalah ka menggiring karena perbuatan musyrik gitu kan, dongkap ka dukun, naros ieu itu segala rupa gitunya. Itu kan tangtos musibah anu berbuah musibah deui gitunya. Gitunya. Nah, maka para wargi rahimakumullah, musibah anu mukaffiratuz dzunub di dieu anu tiasa ngahapus kana dosa, tangtos musibah anu leres-leres ke urang terima gitu kan, karena ia mangrupikeun takdir ketentuan Allah Subhanahu wa taala ya, diterima dengan sabar, dihadapi dengan sabar gitu kan. Dihadapi oge sesuai sareng perintah Allah Subhanahu wa taala sareng rasulna gitu.
Salajengna anu terakhir anu kaopat salah sawios mukaffiratuz dzunub nyaeta ad-du'a. Ya. Doa ke Allah Subhanahu wa taala bi talabil maghfirah, ya, dengan meminta pengampunan dari Allah, wa takfirudz dzunub, menghilangkan dosa orang sadayana, ya. Eta teh mangrupikeun sunanul anbiya wal mursalin, ya. Kebiasaan para anbiya, para nabi dan juga para rasul, ya. Sakumaha disebutkeun dina ayat Al-Qur'an seueur, ya. Ternyata doa-doa anu dilantunkeun dilafazkeun bagian tina mereka meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Sapertos dicontohkeun Nabi Nuh alaihi salam ngadoa ka Allah nuhunkeun ampunan, Rabbighfirli wali walidayya waliman dakhala baiti ya mu'mina walil mu'minina wal mu'minat. Disebutkeun dina surat Nuh ayat ke-28. Disebutkeun dina surat Ibrahim, Nabi Ibrahim oge ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, Rabbana ighfirli wali walidayya walil mu'minina yauma yaqumul hisab. Disebutkeun dina surat Ibrahim ayat ke-41. Tangtos, ya, doa sareng doa-doa anu sanes kalebet doana Nabi Adam alaihi salam, ya, nalika dilungsurkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka bumi gitu nya. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin gitu nya. Ya. Nah, saneskan teuna gitu kan. Seueur doa istighfar, doa nuhunkeun pengampunan ti Allah Subhanahu wa taala, ya. Anu disebutkeun dina Al-Qur'an kalebet doa-doa anu dicontohkeun ku para nabi. Tadi sapertos tadi dicontohkeun gitu nya. Doana Nabi Nuh, doana Nabi Ibrahim, doa Nabi Adam saneskan teuna gitu nya. Nah, maka para wargi rahimakumullah, ya, meminta doa, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala pengampunan dengan doa sakali deui mangrupikeun sunnanul anbiya wal mursalin, ya, tradisi kebiasaan sunnah, ya, para nabi dan juga para rasul anu kedah dicontohkeun ku urang sadayana, kedah dicontoh ku urang sadayana, diikuti dina setiap kesempatan, dina setiap aktivitas orang sadayana. Wabil khusus tangtos sabada ngalaksanakeun salat urang ngadoa nuhunkeun istighfar, ya. Oke disebutkan wabil ashari hum yastaghfirun, ya, dina waktu sahur, ya, dina waktu sebelum subuh gitu nya, dina waktu antara azan sareng iqamat gitu kan, dina waktu-waktu anu khusus, ya, dihususkeun orang sadayana nuhunkeun ampun ka Allah Subhanahu wa taala dengan doa tadi anu disebutkeun. Hadirin rahimakumullah, eta sementawis panginten nu tiasa didugikeun dina kesempatan enjing-enjing ieu ngalajengkeun pembahasan tentang istighfar, tentang dosa nu kamari didugikeun. Atur nuhun kana sagala perhatosanana, hapunten kana sagala kahilafan kesalahan. Jazakumullah khairan katsira. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.